Kersana pengatur waktu penjajab acara Master of Ceremony ngan nini-nini henteu ngarti nyebut abdi Master of Ceremony si emak kalah ngahuleng emak ngarti henteu paingan olohok itu Master of Ceremony teh eta bukan bahasa Sunda tapi bahasa Inggris. Ibu terang Inggris henteu? Tuh abdi memekel kuncina dina mobil. Master of Ceremony itu adalah pengatur waktu. Mun aki-aki nini-nini sok nyebutna protokol. Bukan sarjana hukum aja. Da abdi mah teu pernah wisuda. Lulusan sekolah abdi bukan S1, bukan S2, tapi abdi mah es lilin. Jabatan abdi bukan jabatan palang hiji, palang dua, abdi mah cekape palang kakan. Teu abdi mah teu bintang hiji, teu bintang dua, cukup puyer bintang 7, puyer 16 sakit kepala. Obat nyeri sirah. Wabilusus sesepuh majlis taklim Jamiatun Nisa. Umi saha namina? Anu mana? Umi, ah pokana mah. Urang diumumkan we. Sadayana para asatid, para kiai, para ajengan, para ustad, para ustadah. Doakeun nu aya di jasugi sing paranjang yuswana. Abdi bade naros ka emak-emak, ubi-umi, hei mamah-mamah. Ibu priyogi teku ajengan. Ibu butuh teku kiai. Ibu perlu teku ulama. Makana abdi mah keeng lamun dijasugih tos te aya ustadah. Sekeeng dijasugih lamun tos te aya kiai. Sok leuheung basa lamun ibu urang dia geus palinter ku ilmu agama. Palebah lamun ibu masih keneh bodoh ku ilmu agama. Rek sholat teu apal tata carana, babacaanana teu apal, rarakatan sholatna teu apal. Rek asa naroskeun ulama geus teu aya, kiai tos ngarantunkeun, ajengan tos parupus. Naroskeun iwati ka budak ibu nu dipasantrenkeun. Leuheung lamun dipasantrenkeun, kumaha lamun anak ibu teh bodoh ku ilmu agama dipasantrenkeun henteu ka sakola diniah. Henteu ibu sholat teu dibarengan ku ilmu, bapa ibadah teu dibarengan ku ilmu, kajen duit loba dipake ibadah haji tapi tejem ilmu na, teboga ilmu na, na'udzubillah bisi ibadah mardudatun la tuqbalu, ku Allah ditolak te ditarima na'udzubillah kemer makana ya Allah paranjang keniuswa para kiai di dia. Abdi mah daripada kudu kiai mau tipayuna uyos ibu RT weh heula. Aya Bu RT. Aya. Bu RW aya. Aya. Oh, cenah nyeri hate, Bu Haji mun Bu RT disebut. Semuanya makhluk anu aya di alam dunia, terutama jamaah anu hadir di dieu. Ieu sadayana ge bakal mah. Sing kompak bakal mah. Ngaran maot mah teu diwilah-wilah, rek nu beunghar, rek nu miskin, rek pejabat, rek konglomerat, semua akan mati. Semua akan mati. Oh, ecek. Orang kaya mati, orang miskin mati. Raja-raja mati. Rakyat biasa mati. Bu RT mati. Bu RW mati. Bu kadus mati. Bu kiai mati. Pupus. Awas menyebut mati kiai. Kawalat menyetebisul sakuriling awak. Yang namanya mati Allah nunang tosken. Abdi bade maut, ece bade maut. Barade maut. Sok atuh ayeuna geura hos. Tukang kamera ibu sanajan ayeuna keur noongan beungeut abdi pasti maut. Abdi maut eta maut tiraha duka saheula teuing teu apal. Duka tukang kamera teh heula. Abdi paneuri. Duka sabalikna abdi tipengkeur itu tipayun. Suatu saat pastikan datang. Cicing tong pipi luhun. Saat-saat paling menakutkan, sang malaikat pencabut nyawa dan merenggut ruhmu dari badan. Tak seorang pun yang akan dapat menolongmu dari kematian. Juga hartamu tak akan mampu menebusmu dari
kematian. Tong dikeprokan lain japati. Perawasan teh Bu. Ibu gaduh perawasan teh. Mana? Suban ka dieu ngalungkeun 5.000. Oh, nyakeun bae katanya, da kamu balik mah tara diulang al. Lung, tapi engke ari balik sok disakali. Sallu ala Nabi Muhammad. Apakah ibu malaikat Izrail bisa dicocok ku duit? Apakah malaikat Izrail bisa dicocok ku mobil supaya tong nyebut nyawa ibu? Tidak bisa. Sakuma gagah-gagah ngajelema di alam dunia anger bakal mah. Bu. Bu. Di dieu aya jeger panjang umurna teh. Anger we naon? Mau salajan jeger leungeur make tato. Muka tuhu gambar cak-cak. Mukenca gambar keong. Dina bujalna gambar Doraemon. Dina bujurna gambar Upin Ipin. Merasa gagah Allah bara-bara bisa ngelehkeun kagagahan Allah. Geuning bukti jeger diundang sewangi leweh. Nu maha gagah Gusti. Nu maha kuat Gusti. Tidak ada kegagahan yang mampu mengalahkan kegagahan Gusti Allah Subhanahu. Makanya ingat kalimat thayyibah la ilaha illallah. Sing kompak la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Doakanlah para kiai sing paranjang yuswana. Amin. Khusus umi-umi sesepuh majlis taklim di dieu mudah-mudahan sing sararehat. Amin. Nu dipihormat panitia penyelenggara ieu acara peringatan Maulid Nabi, wabil khusus akang Papa Aji, Aji, saha? Ah, tamuhun, alhamdulillah. Hatur nuhun Kang Haji, hatur nuhun Teteh Haji, masya Allah. Nami abdi diangkir di bumi nak dipasihan tuang, masya Allah nikmatnya luar biasa. Panitia nyayogikan tuang tekengin dituangkan di dia dibungkus wae. Abdi tos arek. Perjalanan Pangandaran Banten, masya Allah luar biasa tebih. Abdi ti dia bade ngabujeng heula acara di Bandung wios teu naroskeun oge. Da kuduna mah jadwal beurang abdi di dia teh lain di dia. Asli nama kadana mah abdi teh jadwal teh di daerah Tangerang bahkan tadi kaliwatan. Kunaon geuning teu ka Tangerang dipikir-pikir nepat Tarang sapaparat jalan rek naon ka Tangerang dauh acara. Jadi mending kana ka dieu we lah puguh ka dieu mah ku panitia di Onam, ka dieu mah aya acara, pasti abdi datang ka dieu mah bakal loba dulur ucap pasti. Duit. Ari geus loba dulur mah pasti balik ka dieu abdi bakal menang doa ini. Kena duit wae. Mun hejo ka duit teh. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Jamaah sadayana hadirin ibu-ibu bapak-bapak rahimakumullah. Tanpa ibu abdi moal bahagia. Terus Bu. Abdi kabayang lamun ngacaprak di payun 2 jam eueuh nu ngahadiran. Itu kunaon mau balik ngacaprak sorangan. Tapi berkah ibu-ibu, berkah bapak-bapak, berkah jamaah sadayana. Masyaallah ieu suasana meriah. Ieu suasana barokah. Oke ka para pedagang, naon wae nu didagang kedana, mudah-mudahan sing laku. Amin. Dari itu nu dagang teh demi apa? Demi keluar. Demi nganapakahan anak is. Tah mending keneh salaki teh daraek dagang. Keun hasil jeung henteu nama, keun payu jeung henteu nama, eta mah urusan saha Gusti Allah. Daripada salaki gawe sare. Teu sare musuh. Teu musuh kapleh. Aya nu kitu. Mending keneh paeh nu kitu mah. Oh, paeh kedulna maksudna. Ih, atuh da awewe teh perlu biaya. Cantik oge perlu biaya. Make up teh kudu dibeuli. Oh, ibu make up teh loba. Aya nu 1 juta, aya nu 2.000. Aya nu 15.000 pasti beda. Make up nu 1 juta mah glowing. Nu 15.000 mah hawuk. Dicium kayak ngebul. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Bu, masih ibu siap calik di dia? Ibu uyos papanasan? Papanasan iya demi apa? Demi mempertahankan syafaat dari baginda
menyitakan dunia iya lamun teu aya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita sambut baginda junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semuanya. Marhaban ya marhaban ya nurul marhaban jandal Usaini marhaban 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 ya marhaban ya nurul ini marhaban jandal Usaini marhaban marhaban. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Hapuntennya mamah teh nu dipalihan nu panas. Mamah teh na gentos ngaran geuning. Tadi mah Siti Maesaroh. Ayeuna mah kepanasan jadi Siti Maesirah. Ibu hapunten nu dipengker. Nami ibu teh Siti Maemunah. Ayeuna mah geudinganan eceut teh jadi Siti Moe maneh. Tapi kene ku kapoe ku kapanasan. Mudah-mudahan sing janten pagentos, sing janten pangganti isukan urang ulah ngarasakeun panasna di arah mahsyar. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Jangan dulu kemana-mana. Saya akan kembali setelah yang satu ini. Ketika bibir terasa pecah, tenggorokan terasa kering, itu tandanya kurang. Bismillahirrahmanirrahim. Rasaan kemari mah Umi abdi ngawas di daerah Cianjur. Aduh manis seger tinggal leuteh teh. Daku panitia dipasihan kopi. Iya mah ciherang oge aya rametukan. Kalau we dua rupa bari eueuh pilihan. Herang keneh. Yos, paila. Panitia teh paila, ieu panggung ageung tapi teu kapeser kopi-kopi aja. Nah ibu yos abdi mah dari rido. Abdi ibu rido calik di dia. Yos kapanasan. Ibu angkat ibu mi ka dia mapa apa naik ojek? Kana mobil diongkosan ku panitia. Berarti ibu teh ngongkos olangan. Duit genu duit olangan. Jajan ge jajan olangan. Duduh watir. Ibu keheuh teu ka panitia. Uyos ibu tadi pasihan ongkos. Bade naon ka dieu? Bade ngaos tah eta anu mulia. Ibu kajen teuing make ongkos duit sorang. Kajen teuing jajan make duit sorang. Ibu angkat ka dieu kajen papa naek. Diuk di dieu ge kajen papa naek. Tapi demi apa? Demi syafaat, demi cintanya urang ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Jang tujuan ibu nage saya mulia. Iwati angkat ka dieu. Ibu teh lain rek jajan, ibu teh lain rek sare, tapi ibu rek pangajian, rek pangaosan. Sok aya ibu di dieu pangajian mingguan rutinan aya. Iya. Pengajian yasinan ayah, marhabaan, solawatan, mun ayah nu maraot sok tarahlil, tuh bisa nu maraot, mana nu maraot tarahlil, ayah nu hirup arudut, bu, apakah lamun pengajian rutinan dina mingguan nu hadir jamaah nasok lebak ieu tara? Iya lamun angkat karena pengajian mingguan ibu dandanan sok make baju alus juga kiatara. Palingan abdi tadi pangijeng nini-nini tuh jadi tuh. Ditanya ku abdi nini bade ka mana? Bade muludan. Di mana diri tuh di Jasinga enak. Oh. Kita kali ingat ke Jasinga. Ampura teki hari ngaji teh acan wareg tuang desok balelor. Mereka mana? Bade ngaos muludan ka mana? Kaja Sugi meni gaya si emak biasana lamun si emak init karena pengajian mingguan si emak teh sok make sarung jeung samping kari-kari karena pengajian mulu dan mata di si emak meni gaul make calana lejing tengingetkan eta biti si emak geus digasuling tinggal tulang kurang da
daging. Akhirna eta si emak dikoet ku anak kucing, dikoet ku anak kucing. Kompak kawas nuri tukang milu, namun temilu nyari hundu. Dikoet ku anak kucing, eta nini nini make. Apakah ibu sekarang make calana lejing? Make naon ari lejing teh aja? Calana? Oh, calana dalam. Itu calana ketat. Ari calana dalam mah cangcut. Ari lejing teh calana lepet gegeleun ai. Pasti ibu-ibu di dieu teh kade oge ajaran. Bisi teu percaya tukang dagang mang sok singkapkeun ka si Oco. Jerona teh pasti ieu make calana leen. Tak kudu kieu, tieu katawis teu ka ciri ibu make lejing. Sabab ari lejing mah calana ngan ukur anu nutupan awak. Lain awak ayeuna ditutupan ku calana pasti lain anu nutupan orat. Tah nu nutupan orat mah baju nu longgar kieu gamis-gamis. Matak lamun make lejing Ece, usahakeun kudu make baju deuh. Ayo manangko dina motor make lejing wungkul. Lohong lamun mulus. Hapur tamat ke bujur-bujur. Singkayo sabede kadal kaciri. Eh, amit-amit tapi alhamdulillah ieu mah geuning ka dieu, ibu-ibu teh gareuli saroleha. Narek ditarium sakalian keur pangajian mah. Da balik teh mah pasti tiung teh dialung. Areut. Ararat. Bayeung. Buk. Buk. Sae henteu lamun awewe ditiung wae. Sae. Teu. Teu sae. Awan piraku keur dikeramas dititiung. Aduh, sengit kopi ieu teh. Terima kasih. Panitia, Pak Guru sudah memberikan satu gelas uak white kopi. Sedikit ngantuk abdi ilang. Ngan ieu hapun teu teteh wartoskeun ka panitia. Ia tur abdi teh teu kiat leuleus. Awak abdi masih keneh ngadaregdeg. Biasana ieu teh cageurna teh ku Pokari Sweat ieu teh. Punten punten punten. Punten panitia, abdi mah sanes nyuhunkeun. Ieu mah ngawartosan wae. Kalau selingan satu, kerahal hari weh. Nyikan duit sila mali Pokari Sweat. Jung itu anu rek mali Pokari Sweat sing salamat. Tong kalah hari bos. Itu si Akang sungguh setia. Melahan Pokari Sweat. Mali make duit receh. Bu. Bu. Balikan deui ah. Ibu ka dieu teh bade naon? Bade naon? Sabae jalmi saur Kanjeng Nabi dina hadisna, nu angkat kana palajian, nu init kana pangaosan, maka eta sarua jeung ibu teh kaya-kaya ngambah jalan ka surga. Alhamdulillah. Sabab kana ngaji mah lengkahna teu aya deui, ibu iwati kabeh oge jadi ibad. Sing kompak jadi ibad. Lumpangna jadi, kupatna jadi, diukna oge jadi, komo bari papanasan ieu diuk papanasan teh jadi, ibadah nundutan jadi, ibadah cek saha, cek saha. Ulah, abdi marek nanya, eta Ece mangih dalil eta di mana? Banyak dalil teh Ceuk. Boro-boro nunu-nunu teh nu beuntah ge can karuhan. Bu. Bu. Araya. Bu aya. Bu aya. Masyaallah, wios Ece panas, wios Ibi hareudang, wios emak cangkeu. Da urang ka dieu teh ku Allah dibere hadiah jalan kasur. Hoyong Ece ka surga. Hoyong. Apal jalana. Yuk, arek di bejaan barengan. Ka mana mah Ece jalan ka surga. Lain kitu.
balik bari salah. Ka mana mah eceuk jalan ka Jogja. Kitu ka dieu mah mak ka palih wetan. Ka mana mah eceuk jalan ka surga. Dia maha ala ibi kapanga. Astagfirullah kapangandaran coy. Nah aja sila reling tenggara belakir. Bila aku jalan kasurga kapangandaran. Kapanga ji. Balikan baik. Kapanga. Kapanga jian. Ah balikan ni. Kamana mah eceuk jalan ka dia emak ibi ka palih wetan. Kamana mah eceuk jalan ka surga rong ka dia emak ala emak ka panak jian tuluk tuk tuk tuk. Hei ibu. Ibu-ibu eta saha nu ditanya nyebut greng. Cek tong ditarik greng cenah. Abdi make heula pelanggaran ieu teh. Abdi mah teu nita. Sak eta saha eceun nu ditanya nyebut greng. Aya nu ditan teu? Baradami heula teu? Nah atuh geuning naon? Ah, atuh da cenah teu ngareuna Bu Haji. Ieu mah dilopah we. Aya teluk tuk pantes jeung ngareuna lamun aya ngareuna aya jreng lamun eueuh tuluk tuluk tuk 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 jreng ulah make cik rek betah moal cik moal bekas mantu paling remes cik tuluk tuk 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 anger cik ah bu ari tuluk tuk teh tepak ari jreng teh igel ketika aya nu nepak hiji tabehan teu ngareuna lamun teu diigelan. Tengarana lamun aya nu ngigel eueuh naonan nu nepakna berarti palebah ieu eceu sing kaharti otak eceu sing muter. Allah sok nepak ka urang maka ketika Allah nepak ka urang urang kudu ngigelan kana tepat ti Gusti Allah. Ibu di bumi pasti gaduh gerohen susuhun amru istri kaeun loba nyanggu ge jang salakin ungke beurang can tapi na loba pagawean di imah tapi kunaon geuning eceu ini kana pangajian. Ternyata tadi ece begitu rek nyangu begitu ece rek gegeroh Allah geus nepak ka ece ya tuh jadi tuh dijasugi aya pangajian ulah wa ka gegeroh gegeroh mangke bisa datang ngaji. Ternyata ece dituna gerohun istri kalian dituna ece langsung ngigelan kana tepat ti Gusti Allah. Marentah takwa ka urang-urang kudu nyumponan kana parentahan Gusti Allah. Ari takwa teh teu beda jeung tuluk tuk jreng. Maka urang judulan ngaji maulid nabi di jasugi ayeuna ieu judulna tuluk tuk jreng. Geus kitu lah kami bebari hapalkeun moal poho tepi ka taun gege aing nanyakeun tau disukan taun kabari naon sih pangajian muludan tuluk tuk jreng. Allah salli wa sallim bebari masyaallah. Ibu-ibu yang sebelah sini pakaiannya beda seragam saya grup. Apakah sudah lunas belum? Belum. Ngaku belum. Paidan boros itu aja tiung nak. Itu udah diomekan. Cikun kewe diomekan anak erai. Atos, atos, atos lunas, atos. Moros sote etama tiung na lesa. Kenapa ibu-ibu tidak seragam seperti itu? Oh, dah beda lemur. Intinya malah keboga duit, weh. Silakanlah ibu, mangga. Entong mata pasea anu make seragam jangan merasa kita punya baju seragam. Nu teu make seragam urang ulah hina ulah minder. Semuanya kita dulur, semuanya kita sama sepanjang akidahnya sarua la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lanjut? Lanjut. Tong geuningan tong kalah dibikeun ka si eta ka dieu boba. Teteh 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 kana teu kudu sik mang itu. Kana teu mang dia ge mang. Mang, punten, paling dia kan ngajak aku mang. Kela kade kade bahe. So, sekedap, mang, calikela sekedap. Sahana, hey, mang sahangaran mang. Nuriyadi. Ah,
Rai Nuriyadi Airakana mana? Leh mang eta teh kumisna meni ipis bari. Masyaallah, atuh nuhun mangnya mudah-mudahan mang masyarakat ieu naon eta namina mang? Tukari sweet mang sing ditampi iman Islam dihampura dosanya. Mudah-mudahan mang Rai sing husnul khatimahnya. Atos gaduh istri teh acan mang. Tos. Ya mang ari mang ngaos teh aya na ukul apa wasem biasa na gesok ngiring ngaos. Allah. Kak Omar buat masjid. Masya Allah. Tepuk tangan buat Mang Rai. Dia seorang Omar buat masjid. Masya Allah. Mang yakin Mang harus ikhlas ya. Mang ke diburuhanku Allah. Sahwai munga bangun masjid di dunia, maka Allah bakal nganyieunkeun bangunan di surga. Amin. Tanpa ada Mang Marbot yakin masjid mal bersih. Terima kasih atas jasa Mang Rai. Tepuk tangan buat Mang Rai. Abdi bade narosela ka Mang Rai. Mang Rai, ari Nabi Muhammad itu dilahirkannya di kota mana? Pinter Ari cicing heula lancar. Mang Rai, ari wafatna Nabi Muhammad di mana? Wafatna di Madinah. Di Madinah. Lahirna di Mekah, wafatna di Madinah, berarti dimakamkeun ge di Madinah. Tak ieu anu jadi pertanyaan maki ari Mang Rai rek dimakamkeun di mana kitu? Rek di mana Mang Rai? Iya, di mana gitu. Sok cicing can. Mang Rai abdi marek naros. Mang Rai ari urang dia lamun maot sok dikuburna teh dina jero naon? Dina jero tanah. Da kabeh ge jelema teh diciptakeun ku Allah asalna tina naon Mang Rai? Tina tanah. Jadi ulah salah engke ge bakal balik ka mana urang teh? Ka imah engke Mang Rai. Ih kapan Mang Rai na ge hirup keneh? Manya balik ka liang kawas jangkrik. Cicing Mang Rai abdi gaduh kenang-kenangan nuyos di pasihan fotonya. Mana bi? Sakedap Mang Rai. Masya Allah, dengan penuh kesetiaan kita tadi Mang Rai ngaulaan abdi. Ditaros ku abdi, Mang Rai, Nabi Muhammad lahir di kota mana? Di kota Mekah. Wafatna di Madinah. Di makam kenage? Di Madinah. Mang Rai rek di mana? Cina di mana? Anak kita batu aja Mang Rai mah lamun maut golerkeun mah di lapangnya. Mang Rai, hey, terima kasihnya hadiah nasi 101 juta. Kalau masale babari. Mohon mangga bade wih teh bajung. Ikhlas jung Mang Rai. Sura-suri jika nunggu kalau semilik Mang Rai kayaknya kak duit tuh 2000 di bik. Subhanallah. Dan Mang Rai terus ngeduk putra tuh aja ada seberiji dua om Mang Rai itu berarti pernah ngejuruhnya. Bu lanjut terus orang ningali deui ieu ya sepanduk ieu teh peringatan naon ceuk teu salah ieu teh muludan teh tanggal 80 geus bulan Rajab atuh ibu naon atuh tujuan panitia ibu ti imah ka dieu rido ningalkeun pagawe ibu datang ka dieu rido papanasan. Semuanya yang pasti ia teh karena cinta ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Abdi bade naros ka ibu-ibu cinta teh ka Nabi Muhammad? Cinta. Jawab atuh hayong sapaat teh? Sok ibu cinta ka Nabi Muhammad? Cinta. Bu? Cinta. Cinta ka Nabi Muhammad? Cinta. Lamun ibu nyebut cinta ka Nabi Muhammad pas saya moal jeung salaki? Salaki nyarekan moal. Tah abdi rek nanya ka Mang Rai. Mang Rai, lamun pamajikan Mang Rai cinta ka Nabi Muhammad, Mang Rai bade cemburu moal? Moal. Sungguh Mang Rai tidak punya perasaan. Bu, satu kali lagi ibu cinta ka Nabi Muhammad? Cinta. Ibu cinta henteu ka Mang Rai? Cinta.
kuat di dalam hati dan getaran dada adalah rasa rindu kita dan cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kajen ibu ku cinta menggening mengalahkan segalanya. Ibu jauh ti imah kadieu, belaan naik mobil milu jembatur ngongkos sorangan da demi cin. Mohon Bu, ibu anu lempang kadieu, belaan ibu lempang bari leueur. Ternyata ibu kadieu teh ngajug-jug demi cinta ka Nabi Muhammad. Demi cintaku kemanapun ikut dengan, walaupun harus ku terjang laut dan sok atuh bareng bulan madu. Sok bisa moal itu. Jung ari bisa mah bulan madu di awan biru. Baro-baro bulan madu di awan biru aja teh bulan madu di Pangandaran ge teu mampu. Semua ieu teh karena demi cinta kita kepada junjungan tercinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ku cinta maka jeung jauh di jug-jug angang. Mapai jalan. Mana jug-jug ka hiji? Sok geura lagukeun. Mapai jalan. Teh kitu ngaranna. Mana jug-jug ka hiji? Teu karasa capena sabab kuring naik mobil. Dia teu karasa capek eceu dinu panas, teu karasa panas karena aya nu diharepkeun dina hate, karena aya tujuan dina manah. Apa hayang syafaat jeung ngalampiaskeun rasa cinta dan rindu urang ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Rasa cinta pasti ada. Nah, nyamung wae jeung jurig tipi mah. Mending kene ngajak edan sekali. Sok ibu, sok ulah ditahan-tahan. Ayeuna urang keur ngaji, lepaskeun naon ka hayang eceuk, rek nyora tong asa-asa, rek seuri tong ditahan-tahan. Hayang seuri mah kaluarkeun, seuri dengan tertawa dengan lepas. Hahaha, silakan bebas. Matak lamun ibu daek seuri saur dina dokter Amerika, eta teh ibu mata kurangan kokolotan 45%. Ibu hayang awet nyora. Sok kudu make skincare mararaha. Hayang awet ngurang mah sing daek seserian. Sok ngapajalan rek aya batur rek eueuh batur. Sori. Pokona mah apapun aktivitas ibu awali dengan senyuman. Ibu rek ka mana? Ka pasar. Pasti diku batur ge disangka nu gelo anyar. Bareng ah mapai jalan. Ngajug-jug ka hiji. Demi apa? Demi cin? Demi siapa? Semua karena dalam hati ada rasa cin. Rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa sejak lama tetap suci. Masa milu mangrai tong kudu doa sampai datang akhir masa. Ternyata kan Nabi Muhammad mah ibu oh atung-tungah kencang renungkan. Mari kita renungkan diri dan hati kita. Begitu abadinya cinta urang ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Begitupun abadinya cinta Nabi Muhammad terhadap umatnya. Da cinta ibu ka salaki mah teu abadi. Da nu abadi cinta mah tilu. Hiji cinta Allah ka hambana, dua cinta Nabi ka umatna, tilu cinta inung ka budak. Mohon Bu, ibu gaduh budak henteu. Sok melang wae, nyaah wae, dedeg wae, cinta wae, teu bisa digantian cinta urang ku budak nu lain. Mohon Bu. Laraca. Nabi Muhammad ibu cinta urang ka urang ka umatna, merjuangkan umatna Nabi Muhammad sampai menaruhkan nyawanya, ngorbankan segalanya demi cinta Nabi ka umatna. Urang mah teu sabaraha eceuh ningalikeun cinta Nabi, pengorbanan ka dia Allah teu sabanding jeung pengorbanan Kangjeng Nabi. Teu satai kukuan-kukuan acan. Nabi Muhammad mah belaan rontok ibu rambutna, belaan rontok ayeuna
waosne dugikeun kapunglak berdarah alatan ngorbankeun nyawa demi merjuangkeun agama dan umat. Nah, masya Allah. Bu, bu, cinta urang ka salaki mah teu abadi. Abdi bade naros ibu ayeuna ka salaki cinta keneh henteu? Jawab. Cinta keneh henteu? Teu, bagus. Mangrai he. Nu ngararene engke aduh geus di trio pompet. Nya rompong nyalelepet. Masyaallah. Aduh geus mudah-mudahan ieu nu tiluan sing ditarampi iman Islam sing sararehat. Aduh geus ieu teh jiga nate balad Mang Rai nya. Mun tenang Mang nuduan ke dipasian hadiah nu Mang duaan teh. Atuh da karunya atuh papanasan bagi-bagi Mang Rai nya. Bere udud sabungkus. Bu. Bu. Sok abdi bade naros ieu kana tiluan, hei Mang Mang. Mang bogoh kene teu ka pamajikan Mang. Henteu abuh. Bu. Bu. Cinta jelema, cinta salaki ka pamajikan, cinta pamajikan ka salaki teu abadi, teu awet taralila. Da cinta urang mah sokeuna ku se. Ku seep lain setan. Piraku. Piraku sia cinta di dahar setan, ah. Cinta masuk ayah CF. Nah, bu. Nah, kieu lah bukti ibu cinta geus teuweuh. Bukti ayeuna bapak cinta geus beak. Ibu keur anyar nikah jeung ayeuna ka salaki panggilan beda henteu. Bare to ibu ku salaki anyar nikah disebut nanaon? Ayam. Eh? Ayam. Naon deui? Bebek. Oh, acem nih bebek, ayo suku jebrak, jadah. Itu dah kumasal do, panggilan deh. Sok, taros acem, bade kamana be, bade macul yang golo. Ayah yang bade kamana, bade ngaramet be. Bu, tapi setidaknya nuju anyar nikah, ih, abdi geda itu dipanggil teh ayang. Aduh, upami maaf ahtekan sok laleur, usum hujan yang dituyun. Ibu mani manja aa lo ur sini kan dipegang terus ibu gedeblug lah bu aa embis gabis dia mani embis cek salaki teh angun angun ya angun cek alak bangun dia mani angun ayo nama boro-boro boro-boro dituyun salaki lempang tihula abdi nuturkan antosan nuturkan weh adinya gedeblug lah bu aku abis tenol lo atu udah lempang lah. Dulu mah zaman bahala aja ngeje engang nikah mah masya Allah naik motor selalu lalaunan rem jeng kupling main tekauk mangih logak yang sakit enggak muntang atuh yang kana cangkeng muntang aya nama maneh yang muntang ge eceh hese diajak ge hararese angiring ulah ngilu maksakeun muntang kana cangkengna eungap ah api-api pinah we kana tatakna asa muarang salbutut. Kudu kana naon atuh muntang ka tukang we kana behel atuh. Bari ngajalankeun motor satarik nu gedebut tragrag. Suban tarik ditulungan kalah dicarekan. Tah, mata ari kasalaki kudu turut. Cek aing tadi si ate tong milu. Masyaallah karena sudah tidak ada cinta. Ketika suami masih cinta, ketika saya masih rindu sama suami, kemesraan itu masyaallah tidak ada gantinya. Salaki teh kaup deket meusan cek salaki teh kau gadisku yang cantik coba lihat aku di sini ada aku yang sayang padamu cek abdi teh abdi teh teleh cek abdi teh di setiap pada kamu mengapa jantungku berdetak berdetakannya lebih kencang seperti gendera mau perang. Aduh bare teu mah kitu ayeuna mah hitut gede-gede. Aya ka pusing salaki di dapur tut. Lah, Pak ulah sok nyumpun, apal mama ge teh hitut nyumpun. Temal di ku pamajikanna brot kota. Terojol anakna pret. Ah, rumah tangga geus lama kalah gede-gede hitut aja. Oh, ka jujur we aja rumah tangga mah pasti ada liuka-liku. Aya susah, aya sempit. Aya bunga aya. Heeh, aya bahagia aya. Berpasangan ibu, Bu. Pasang ibu jeung salaki pas aya. Parera omong. Pabaeun-baeun. Pabetem-betem tepuguh judu.
betul. Maaf kenalan salah kita bawa dia tepuku-puku. Tang kemarin ya abdi menimiri hati teh umi ya panitia salah kita kunaon tebenang ditanya. Tepira eca abdi teh dauih ngaos di daerah Cirebon esukan salah kita ka abdi keuheul pada abdi hayang kasih Aldebaran lain. Cenah-cenahnya anak jujur hendak abdi mah resep ka si Aldebaran teh. Ih abdi mah meni mineng unggal peuting papangih jeung si Aldebaran. Sok paharup-harup si Aldebaran dina TV abdi dina kursi. Aduh, doakan ya acanya mudah-mudahan si Andin jeung si Aldebaran tidak ada lagi godaan dan cobaan rumah tangganya. Cukup dulu ajalah. Mudah-mudahan eta tidak terulang kembali. Watir atuh da bari teh si Andin teh teraniaya ku si Elsa. Dipitnah atuh da si Andin teh menang 4 tahun di penjara. Gara-gara dipitnah enggak bunuh si Roy eta teh. Padahal mah si Andin mah teu maeus teu malam. Da pugu atuh nu ngabunuh si Roy mah geus pugu si Elsa eta teh. Pangan dipitnah we si Andin ngahaja eta teh naon sababna hayang ngarebut si Nino eta teh. Tanya bung jeng jurik sinetron mah bu jangan terlalu banyak pikiran lah dahin nama geus bubu si Andin jeng si Aldebaran ayo nama geus benar rumah tangga nah abdi mah ayo nama nu teu senuju teu setuju teh sieun si Catherine jeng si Nino mun dah pantes naga si Catherine mah jeng si Randy ibu asup ningali sinetron eta tara ih apal sote salaki nuoso hitungannya besok milu maturan selok bu kasep teh si Randy eta teh da mun teu salama orang Jawa si Randy teh buka tapinya buka cek beja eta ge ai di dia ieu marot mayoritasna Sunda Jawa Sunda ari Sunda jeung Jawa beda henteu beda Sunda mah lamun ngobrol sok kana huruf A Jawa mah kana huruf O mun di Sunda jaja berarti di Jawa mah jojo mun di Sunda tata di Jawa mah mun di Sunda batal di Jawa mah kompak kompak mun di Sunda katak berarti di Jawa mah bangkong kapan kotok mah hayam mana tina katak jenci kana kotok mun di Sunda katak di Jawa mah bangkong kompak pokoknya kana ok mun di Sunda kuntul berarti di Jawa mah toh ngejerit saha nunita ngejerit nunita ge abdi mah ngejawab sok ibu kapan dina hati teh aya jangan jawab lin ulah sok ditahan bekaskan sok eta naon nu dina hati ngecek kaluarkan mun di Sunda kuntul berarti di Jawa mah bango mau nyebut gitu di mana nak gupuk air sweat sih ya tungtung nak kena oh aja di Sunda kuntul di Jawa mah bango kapan hari kuntul jam bango ti an manuk sawah itu deh ah aja mah deh sih mun di Sunda sarjana berarti di Jawa mah sekiji deh kompak mun di Sunda mangga calik berarti di Jawa mah monggo monggo linggi astagfirullah teh sopan katamu monggo colok sih cuma sok ieu mah rek alus teu ceuk katamuan ku RT ceuk ceuk assalamualaikum waalaikumsalam ieu geuning Pak RT monggo colok mah nyak kitu Allahumma salli wa sallim wa barik. Asa ibu satu-satunya junjungan yang sangat istimewa dan yang sangat luar biasa melainkan baginda Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Bu. Nabi Muhammad lahirna di mana? Iraha Nabi Muhammad lahirna? Hah? 12 mah tanggalna. Rabiul Awal mah bulanna. Senin mah poekna, Gajah mah tauna. Mun ditanya kieu euceu iraha Nabi Muhammad lahirna? Jawab baheula. Cing, mun demo tong bodoh sia, Ca. Nabi Muhammad iraha-iraha teh? Baheula.
bulan Rabiul Awal tahun ayeuna, Nabi Muhammad bukan lahir dina bulan Rabiul Awal tahun kamari. Nabi Muhammad lahir iraha? Bulan. Gusti urang sarerea. Ieu sarerea, ieu sadayana kumaha ieu teh? Komo anu di tukang mah saredaya cenah. Oh, meureun maksudna si itu mari nyebut sarerea aya nya sadayana, jadi ge saredaya. Alus bisaan nyaleng urgenana. Jika kamari abdi ngaos di Kuningan aja ari petugas di luhur maca solawat ala tawaha, si abah dihanap tak itu tapi beda jika itu tiluan gitu dihanap ala yasin nah sare si abahna man eta si abah muni pinter nyaleng urgenana ala tosin salatullah salamullah ala tawaha Yasin, semuanya Gusti urang sare Kanjeng Nabi anu mulia Muhammad nana Arab Kures Ramana Sayyid Abdullah Ibu Nasiti Aminah di babargeun wangi senen tahun gajah Siti Aminah pernah mengandung jungjunan Rasul tercinta ibu ge pernah hamil kubudak ngan beda hamil Siti Aminah jeung hamil Siti Aminah urang Jasugi bu eta patuangan ibu padaharan ibu beteng ibu perut ibu lamun keur hamil sok meotan ngabaruhan ngaletikan ngagedean mengrai istri mengrai dua kali melahirkan sebelum melahirkan baju mengrai tega ya payudara nur ini manggis moga budak cek mengrai ditoel ditoel ya goyak di bawah nangkara kalah nempuyak juga ceplok nih di bawah ngarengkol keplok di bawah dongkol juga salenro di kenyot kalah nyelap nah huntu kan be mengrai hitung-hitung ada harga seurat perubahan di Siti Aminah tidak ada yang berubah karena hamil proses hamilnya Kanjeng Nabi sangat baik ya. Sing kompak baik ya. Prosesnya ya. Beda hamilnya ya. Setelah lahirnya ya. Setelah ibu dikandungnya ya. Proses ngalahirkeunana ya. Beda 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 urang mah keur hamil teh meni sangsara balangsa hayang gagara bujal gehese kudu kieu da bujalna ka hareup nya piraku atuh ce beuteung ka hareup bujal ka tukang rek sare ibu keur hamil 8 bulan sungguh tersiksa nangkarak cangkeng beunang dibawa nyanggigir sieun bahe dibawa nangkub sieun bitu da beuteung muantel kana kasur terang jeung suku mangangkang matak lamun awewe hamil 8 bulan sare nangkuban teh precis jiga odong-odong jujulaeutan umplek umplek kabadung beku salaki na suku pemajikan da muter jiga gangsing pemajikan teh masa Allah awak geus teu alus deui make baju kabaya kalah jiga oray kadut diuk dina kursi precis cengcelengan pleren sungguh sangat sengsara punten ibu sakumaha gagah-gagah na mangrai ketika mangrai mampu mangul ayeuna pare ku sorangan kaduga geus tangkeul tak-tak mah ku mangrai dituna diencangkeun eta pangulan teh ibu 8 bulan ngegegenol budak ibu kagok rek ka pasar osok di PHP-keun eta ka salaki tara osok dituna heula tara ka mana-mana ge diba ka pasar dibawa ka pangajian dibawa ka kebon dibawa ka madrasah dibawa dibawa makana punten ka bapak-bapak sekalipun gagah na lalaki moal sangkup ngelehkeun kagagahan awewe perlu bapak ketahui aya opat nu teu bisa dipigawe ku lalaki hiji men sok aya lalaki nu men aya mencret teu dua nu teu bisa dipigawe ku lalaki hamil aya lalaki nu bisa hamil sok mangrai ku abdi dibere duit 100 juta tapi syarat mangrai kudu hamil heula boro-boro dibere 100 juta mesti miliaran lalaki kudu hamil tidak ada yang mampu lalaki anu hamil tapi awewe sanajan awakna leutik awakna begang awakna garing awakna ipis hideung hirup deui
hamil bisaun 8 bulan mawa gunung 2 ge awe mah kuatkeun eceun da dilatih ku Gusti Allah. 3 lalaki mah ibu teu bisaun ngalahirkeun. Bu. Teu aya sugan istrina keur ngalahirkeun salakina milu babantu. Cek bidan teh tarik napas salakina milu. Terus diabi aya salakina balas setia pamajikanna pecah ketuban ku salakina dibawa ka bidan teu dibawa ka warteg. Datang ke bidan, cek bidan besok ibu naik kana rengeng. Muhun bu bidan da kena kenteng mah luhur teuing. Tarik napas na, pasti bu bidan da tarik tamang mah Agustusan. Hojon kun, salakina balas setia milu mah hojon babatu. Cek bidan terus. Orokna bu bidan ece ningali bingung. Geuning cenah ieu salakina ngajuru awewe na ge ngalahirkeun. Eh ibu lalakina mah bau jeung konai. Asa Allah. Bu. Bu, geus ngalahirkeun awewe yang ketiga, yang keempat, lalaki teu bisa migawe naon nyusu. Aya lalaki nu bisa nyusuan budak. Aya lalaki nu nyusu. Kenapa teh budak nyaring ceurik? Cek ibu teh beubageur ucu yeuh nenen. Da cairanana aya di eceu, asi air susu. Budak tepikeun karehek pedal eceu teh kakarek rek sare tibrak diganggu ku budak hayang nyusu. Budak geus rehe pikiran eceu teh alhamdulillah budak geus rehe. Ah rek sare abdi ge cek eceu teh na bapana kalah gogoakan. Mata kawe mah geuning beurang peuting teh digawe beurang nyamel ti peuting. Sama beurang nutu ti peuting. Budak geus rehe mang rai gigireun gogoakan. Kebayang orok gede cek mang rai. Meureun cek awewena teh bapak tongganeng ka dieu sampeurkeun. Ieu sabeulah deui nganggur kota. Sok parasmanan jeung budak adinya. Tengah peuting bapak jeung budakna parasmanan palbelit mangarebutkeun pepentel susu. Nu sabeulah ku budak, nu sabeulah ku bapakna tepi ka ulu susu teh opsit. Ari kutang ngaluhureun dada susu nahana panbujal. Masya Allah. Sok jujur we eceu capek teh jadi awewe. Oh sok salaki eceu gegeroh. Oh sok salaki eceu ngistrika. Oh sok salaki eceu ngepel. Saha nu gawe? Awe. Mohon dengarkanlah hai para tersangka. Ieu para korban teh keur ngaraku capek jadi awewe. Da boro-boro eceu abdi ge jadi awewe punten ieu panitia capek. Sakapeung ku salaki dimanja sakapeung mah kamari ge pasea. Ari atuh pedah naon mama balik ngaji kalau jam 2 ditanya teu binang ditanya ditawaran kopi mung. Hayang naon atuh ate nenen teh hayang. Nyaya betul ku naon atuh bae dua ae mama teh uing ngaos capek. Lah tong sok loba alesan teu percaya ieu. Mama balik ngaji nu ku guna atas ulin mama teh nyerina hate aja curik abdi. Harapun salaki disangka atas ulin. Senaun alasanana tepikeun ayeuna geulan kanyeri eta teh can cageur. Karena capek ku salaki dicarekan ku salaki dipangle sok begitu sakitnya hati perempuan geus ayeuna luka hese obatna. Sok jawab aku naon pangna nyebut mama ka sulin. Maknya mah balik ngaji dina mobil eueuh nanaon. Biasana ge balik ngaji mah dina mobil teh sok aya beas. Aya cau. Nyakono ti daerah Banten masuk aya empin. Aya beras, aya gula. Biasa tadi mau arek mempermasalahkan eta kan eta mah urusan panitia nya nya ngan abdi mah da bageur ka panitia moal abdi mah teu barang penta teu barang suhunkeun ngan abdi mah hanya nitip sakieu we ka panitia abdi balik ti dieu tong nyieun pipaseun jeung salaki sakitu. Allahumma salli wa sallim wa barik sallu ala nabi Muhammad sallu ala nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu beda dilahirkeun na bu. Bu. Babar taya. Apakah Mang Rai nuju lahirna aya kokotoran taya? Wah, loba. Sengit henteu. Oh, bau. Tos disepitan teu acan. Can. Disepitan acan. Disipatan oge henteu acu. Beda itu damun Mang Rai mah meureun babar tinu. Kokotoran. Orok acan. Pitan saja acan disipatan serta bau kahitutan.
karena moal aya bisa ngabandingan karena pangkat mulia jungjunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atak ibu tagaduh putra-putra gaduh urang kalinu aralit hoyong ibu gaduh budak soleh. So, ditimbang, diayong, diaming-aming, ibu dipepene, diciuman teh dengan bacaan sholat. Sholallahu alaihi wasallam. Budak cerik wae, tah abdi ge bisa kieu. Geuning barokah indung sok maca we sholawat. Abdi teh tiasa tepang jeung urang jasugih. Abdi ku panitia tiasa diangkir ka dieu. Bisa kieu abdi teh ladang indung sok maca sholawat. Abdi mah dibere kadaharan ku indung ge baheula sangsara balangsak ibu. Nyeri hati teh nalangsa. Nalangsa tu genah ku nasib waktu harita. Hayang ranginang teh meningkat di bawang heula ku indung teh. Da abdi nacan aya waosan. Nalangsa mama oyong langinang. Ucu kapan ucu nage tajan aya waosan baku mama urang di bawang heula. Kabayang cek ranginang hiji ku indung dihuapkeun. Digayem nyasana masa eutik loloban nama ciguh indung we. Mama kamana langinang na erek ku mama dielegan. Cidu kalau mana macam ranginang lama sahaja, tapi masa Allah dengan ranginang itu kalimah taibah nuri tanamkan karena ranginang kalimah taibah dibacakan di kruloh di lisan inung ngahuakan ke abdi la ilaha bisa kio alhamdulillah kumaha geus rada dewasa di pasantrenkeun ibu gaduh budak mau di pasantren sok sing bangga ibu gaduh minantu ka santri mah barok mitoha koret rukiah ku santri pemajikan cerewet lain mitoha koret rukiah pemajikan cerewet beri rupiah mohon bu nah ayo nama rumah tangga teh bahagia teh karena ada du aya pulus lulus wah pulus mamampus aya cicis romantis wah cicis anarkis aduh biasa kece tengogo ngemanja kasalaki segala ditawaran peda weh kusalaki pangbelikan kongkorong dibere goyang nage meni goyang gayung dijual weh di kongkorong nate awa goyang nate tinggal gayung nawe wumpul ayo dibere duit 1 juta mas harga ningkah ngadangkat juga bokakak dibere duit 5 ribu nangkup nongeng juga kewuk gitu. Begitu awewe ada uang abang tidak ada uang abang tuturkeun akhlak mulia jungjunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi sadidal haya wat tawadu Nabi Muhammad marendah hati henteu som ari di dieu aya umat Nabi Muhammad anu beunghar sombong aya urang dia nu beunghar sombong aya di dieu nu beunghar koret aya di dieu nu geus jara di haji koret tah eta nu nyebut ayatna nu ngadongdolekan harta batur sing maliki lah tuh cuma kabatur aya ari kalakuan serangan tadi pikirkan eta aja moga kongkorong panjang nuit amaikun keluar baju gitu gitu eta teh samaruk temi larakan kabatur doraka dibikin hantar seru wai sombong moga golang aja wai gagaro api-api araratun peda lo babat semua dunia tidak akan kita bawa mati nau nu bakal dibawa mal kurang lain dunia lain harta kecuali nu dibawa iwati amal urang dan nu maot na oge urang lain soleh jadi nu dibawa nage amal mukun lamun nu maot na soleh nu mek nu dibawa nage amal soleh lamun ibu maot mawa amal soleh ke soleh maot rek mawa nusa amalnya itu namang soleh gak hayang bawaan soleh ku naon cerik tu mawa amal kamana gitu amana dipau ku mengrai cerah aya marbot masjid ngebangsat amal batur cerah nu dicanak mah amal oh malah amalna kalimah taibah nu batal ngabagjakeun dunia jeung akhirat la ilaha illallah muhammadur rasul ya nabi salam alayka ya rasul salam alayka ya habib salam alayka صلوا الله عليك علينا فعد فاطم والبدور مثل حسن ما رأينا قط يا Allah ya Nabi salam. Sadayana kaluarkeun
sarana Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika anta syamsun yakin ruh Nabi hadir di tengah-tengah orang sadayana. Semangat mauskan sholawat, semangat mau sholawat akan semakin datang dengan cepat syafaat dari baginda tercinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misbahun suduri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam alaika salawatullah alaika Allahumma salli wa barik tekarau sajam langkung 10 menit sakitunya muka pihatur calik ucap tongwa kacang kapan badai ngadoa para kiai umi-umi badai ngadoa bu semangatnya abdi luar biasa sekalipun perjalanan tebih. Tiga semangat kamari abdi ngaos di daerah Jampang Surade Kabupaten Nawan Jampang teh Sukabumi Masya Allah ibu perjalanan leuwih-leuwih ka dieu tebih di tempat nu na mobil teh kalau kasih kirang langkung 10 kilo naik motor dijemput ibu na motor bektu nu tahun 70-an teh anu setengah geus beureum jiga bangbung geuningnya diselah teh tedekeun di sana kalah penyelahanan ceplak kana bitis tukang ojek tepikeun ka harejo bitis tukang ojek balas nyalahan motor motor teh naik di sana abdi naik kana ojek ngajegang da eucuh ah teu era ieu da jalan nanyak mudun bari laleueur eta masalah dugi ka lokasi kacape abdi leungit da nu hadir aya meureun 4000 mah alhamdulillah di deui aya 10000 mah jeung nu teu hadir. Semangat ibu abdi ngaos didinya di Jampang Surade 2 jam setengah gak hayang kepuji ku panitia ari turun tina panggung eta panitia ke abdi mere amplop ngan ipis api ka tukang ka kamar mandi ka WC pedal hayang buka amplop dibuka teh eusina 30.000 ari pas dibaca teh jang MC pahili mata punten ya ka panitia teh ayeuna tingali bisi pahili mana jang MC mana jang abdi eta ojo ari balik teh diantarkeun deui kana motor nu tadi kene Masya Allah dibere berkat ku panitia 4 kardus abdi melaan kardus naik na ojek ngajegang deui kardus anu panghanapna cau wungkul anu kadua kardus teh beas nu katilu opak nu pangluhurna hayam hirup abdi muntang kana beuheung tukang ojek ngerem cekek ku abdi setiap ngerem cekek tukang ojek geger kakarek cenah mangi penumpang juga kieu abdi geus sarua cinte kakarek mangi tukang ojek juga kieu ngajalankeun motor satarik geus si horeng teh rebanana ngeplos ojek pas mudun dijungkel tukang ojek menyangsang dina tangkal cau tepikeun ka ayeuna teu apal kumaha eta nasib tukang ojek teuing hirup teuing paeh ojek da abdi teu fokus nulungan tukang ojek abdi fokus harita neangan hayang leupas nalangsa nasib ojek cau mah teuing ka mana mun dipikirkeun teh hayam diteangan luput teu kapangi mangi entok batur eta weh nu dibawa ojek masalah lalakon hapuntenya ka panitia umi ah dawios eta abdi mah ka dieu rido ilas abdi mah ka dieu teu maksud rek neangan duit abdi teu leumit duit abdi mah kajaba ka dieu teh iwati tujuan hayang meunang amal ceuk asakir ih amplop amal ceuk abdi mah ami balik dibere doa ih duit wae saha murek mere duit teh ceuk abdi rek mere duit mual panitia ge duka ceuk nah eta mah urusan anjeunna nya keun abdi mah da yakin panitia teh dibere abdi mah ku panitia syukur henteu we piraku nya piraku da panitia teh jelema eling wungkul eling henteu panitia tah mun cek ibu eling ka abdi mah nangtukeun eling henteu na panitia kumaha mere gede jeung leutikna mun mere gede berarti panitia teh eling mun mere leutik berarti henteu teu gede
Tersopan ke panitia nyebut teu eling. Atur nuhun ke panitia, atur nuhun kakang ngaji anu parantos ngajamu tadi di Bumina Kabi, masya Allah. Mudah-mudahan kasihan sadayana, iya panitia sadayana, ku Allah dijantankan tabungan amal ibadah di payun Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan ibu angkat ke dia salit demi salit, dosa orang dihampura ku Allah subhanahu wa ta'ala. Marulih tina iya tempat, mudah-mudahan orang singkarengi ilmu anu manfaat. Cipojo jalan kabi hibul menikupat di abonan, pepejo pami warang suruhlah ngupat ke awanan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Yuk tuturkan tiru akhlak mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing getol iba, sing getol maca kur, sing getol salat awal waktu, sing rajin maca sholawat, sing getol salaki ece berjamaah, kami hirup barokah, jaga dia umal kiamah menang sapa. Sakitu nuka pihatur kirang langkung dahpun dan kasadayana. Wallahul muwafiq ila qomitariku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.